Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah. Sampurasunun. Alo-alo mang sadayana, di mana we ayana, di mana we linggihna, anu satia satu manco di Garuda dina olahraga bade nengetan acara hiburan Kasundaan mangrupakeun dongeng Sunda, anu mana dongeng Sunda bade dipedar ku Mang dina carios Randa Bengsrat. Randa Bengsrat bade neraskeun carios anu katunda dina dinten kamari kiwari bade majeng ka bagian anu ka opatna gitu tah pemirsa. Dinten kamari katiluna, ayeuna bade nyambung kanu bagian kaopatna. Pemirsa sadayana, Mang selaku admin di channel toleh seja nyuhunkeun hapunten ka pamirsa sadayana, boh bilih kirang sapagodos sareng Mang tina tayangan ieu dongeng Sunda atau hiburan Kasundaan ieu atau nepi konten anu ku Mang dipidangkeun kanggo pamirsa sareng alo-alo sadayana di mana we ayana, di mana we linggihna. Harapan Mang mudah-mudahan ieu pidangan Mang tiasa janten menghibur kalbu, pang beberah kana manah pamirsa sareng alo-alo sadayana di mana we ayana, di mana we linggihna. Mangga atuh supados teu nyangkolong kana waktos, urang kawitan wae gelaran hiburan Kasundaan mangrupakeun dongeng Sunda. Sok geura kaparayun, geura mararanco deui dina HP-na sewang-sewangan. Prung ah. Para mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberah manah. Carios nyambung judulna Randa Bengsrat karangan Ki Leuksa, urang lajengkeun ayeuna nincak bagian ka-17. Teu karaos para mitranya, parantos nincak bagian ka-17 ya deuh. Kumaha damang sadayana, hatur nuhun pami daramang mah. Alhamdulillah Mang Jaya aya hibar pangdu'a ti para wargi tiasa mancen tugas neraskeun hanca dongeng nu katunda kamari. Para mitra, dongeng parantos dugi kanalika Mang Adin, Mang Ajo sareng Sardi nuju ngaronda samalih nuju ngobrolkeun perkawis nu aya patula patalina sareng sumber daya alam. Sakumaha nu kauninga para mitra, nu disebat sumber daya alam teh nyaeta seueur contona para wargi sadaya di urang teh. Pokona mah kakayaan alam mah kitu tah, sumber daya alam teh. Sedengkeun ieu kakayaan alam aya beakna tuh para wargi. Kumargi kitu kedah leres-leres tiasa ngamangfaatkeunana. Ulah dimonyah-monyah sareng sajabina. Mangga para mitra, anu nuju digali nyaeta sumber daya manusia itu para wargi. Nuju digali para wargi sadaya sumber daya manusia. Janten kakuatan manusia anu maksimal hartosna nuju digali ayeuna teh. Hartosna mah ulah jalmi teh ah. Hartosna mah kumaha kitu nya lah. Seueur teuing. Seueur teuing kumaha cicingna gitu para wargi. Margi sumber daya manusia kedah digali. Upami urang bisa mah para wargi sadaya kedah ngamangfaatkeun ilmu urang, pangabisa urang, hartosna mah sing dugi kana puncakna kitu. Ayeuna teh nuju digali sumber daya manusia teh, kapinteran manusia teh nuju digali. Urang teh cenah sabenarna mah kabisa teh lain ngan saukur sakitu, tapi bisa leuwih ditingkatkeun. Ku jalan nyaeta nyiar ilmu para wargi sadaya, nambahan pangatahan, nambahan ilmu atuh cenah ngayakeun naon teh, tolabul ilmi kanu sanes kitu. Kitu neangan ilmu kanu sanes, sangkan kahirupan urang beuki lila beuki nambahan kitu. Tah ieu sumber daya manusia para wargi sadaya. Mangga ulah ngarasa ah kuring mah da bodoh cenah ngan sakieu kabisa teh. Ulah para mitra, tolabul ilmi mah teras-terasan sangkan kahirupan urang mangkin lami mangkin nambih. Mangga wilujeng ngadangukeun carios nyambung judulna Randa Bengsrat karangan Ki Leuksa dina bagian ka-17. Para mitra kaum dangu nu sami-sami ngabandungan ieu dongeng. Atuh para wargi anu mulia, harita Adim ngengklokan caritaan Mang Ajo. Bener Mang lah kaharti terusna kumaha Mang? Adim ngengklokan para wargi sadaya. Ayeuna urang salaku manusa boga kahayang jeung pangabutuh, pek atuh gunakeun akal jeung pikiran teh. Hartina mah geura mangfaatkeun sumber daya nu aya di desa urang, sabab sakabeh bahan geus disayagikeun ku Allah. Ari bahan teh rupa-rupa, upamana ilmu, jalma-jalma nu boga keahlian contona guru, ulama, dokter, tukang batu, tukang kayu, tukang ngaragaji jeung sajabana. Terus batu cai taneuh tatangkalan beubeutian jeung sajabana tah eta loba di desa teh. Sarta mang pirang-pirang jumlahna pek olah, pek pikiran, pek ala mangpaatna gunakeun pikeun nyumponan pangabutuh jeung kahayang. Ngan dina nilik kana mangfaatna kudu apik jeung taliti. Ulah gagabah ngarah karasa mangfaatna. Ku jalan ngagunakeun eta bahan, insya Allah pangabutuh urang di desa ieu bakal kacumponan. Asal urang daek ngolahna ngagunakeun eta bahan. Kade ulah salah paniatan. Sabab loba anu kitu upamana para pamuda bring arinit ka kota. Nu tujuanna teh cenah rek neangan pagawean niar kipayah. Padahal di desa ge teu kurang-kurang ku pagawean teh asal urang daek ngagunakeun akal jeung pikiran. Pikeun ngolah bahan nu geus aya. Urang neangan pagawean kanu jauh teu kudu neangan kanu jauh, tapi kudu sanggup nyieun pagawean di desa pribadi. Pikeun ngabajukeun desa sorangan. Gali rupa-rupa bahan anu aya di desa da teu kurang-kurang atuh asal urangna we mikir. Oh, nya rada kaharti mun kitu mah tuh, tapi Mang, kuring ge geus boga pikiran kana kitu teh ngan hese rek prakna Mang. Kudu kumaha carana nya jeung deui kumaha akalna sangkan usaha urang hasil, ceuk Sardi. Nya teu kudu terpadu atuh ngarah mah. Kok hartina mah kudu nyambung kitu, kudu nyantel, kudu tepung, ulah pasalia, ulah patukang tongong, ulah toja iyah, jeung ulah silih hempikan kitu carana teh. Mang Ajo rikat ngajawab para mitra sadaya. Tadi ceuk Mawang kudu nyambung, nyambung teh nyambung naon, urusan naon jeung naon anu nyambung teh? Tah dina urusan nyambung, ieu lega ambahanana lain ngandung harti sarupa bae. Upamana urang hayang tani, urang kudu raket jeung ahli tani. Penta nasehatna gugu pituahna, sadap luangna. Atuh sajabati kitu kudu nyambung jeung usaha sejena, ngerah hasil usaha urang karasa mangfaatna ku urang. Contona kieu, mun Sardi ngayakeun usaha peternakan hayam, kudu nyambung jeung usaha Adim, cik jawab heula. Ku Adim mun Sardi boda peternakan hayam, maneh rek ngayakeun usaha naon di? Supaya ulah silih ulahnya supaya silih seblok kauntungan, Mang Ajo ngareret ka Adim. Nya kuring mah rek nyieun pabrik peso jawab Adim. Palebah mana nguntungkeunana mun nyieun pabrik peso? Mun Sardi rek meuncit hayam, kari meuli pesona ti kuring. Hihi, ngaruksak atuh ari kitu mah. Salah, teu nyambung. Teu terpadu eta mah pasalia. Sakurang-kurangna moal silih untungkeun. Nya kudu kumaha tuh maksudna nyambung teh kumaha jeung teu ngarti kuring teh? Ceuk Adim. Usaha Sardi jeung Adim kudu silih untungkeun eta ngaranna terpadu atawa nyambung. Contona kieu mun Sardi miara hayam, Adim kudu ngebon jagong atawa kacang hejo. Sardi butuh parab meuli jagong ka Adim. Tah kitu. Atuh cenah Adim butuh gemuk meuli tai hayam ti Sardi. Tah ku cara kitu usaha dua rupa teh terpadu alias nyambung. Lamun carana kitu usaha bakal hasil, moal gureces, moal babari bangkrut. Mun hayang leuwih kuat nyambungna kudu aya kerjasama sangkan bisa silih belaan, silih bantu jeung silih tulungan, tapi kahade hayam Sardi ulah dilepaskeun ka kebon jagong, eta masalah. Atawa kieu Sardi miara hayam, ari Adim miara careuh, eta ge salah. Teu terpadu nu hartina moal hasil. Tah kitu carana jang, kumaha kira-kirana kaharti caritaan Mang? Ceuk Mang Ajo Darianaker. Oh nya nya ulah cara di urang saurang nyieun opak sampe breng kabeh nyieun opak sampe. Hiji bangkrut bangkrut kabeh. Eta mah teu terpadu meureun nya Mang nya? Nya aing-aingan ngaranna eta mah. Lu kumaha Mang kapan sebutna cenah kudu guyub. Saurang kadinya kudu gerak kadinya kabeh pan kasebutna guyub. Lain kitu maksudna guyub teh. Lain kitu kudu nama kieu, mun saurang usahakan opak sampe nu sejen kudu usaha kana pertanian melak sampe. Jadi hasil melak sampe dijual ka tukang opak sampe, sambung deui ku usaha sejen upamana usaha dagang, ngarah bisa ngajual hasil usaha opak. Sambung deui ku nu sejen upamana usaha angkutan, keur ngakut opak. Tah nu kitu kakara disebut terpadu atawa nyambung. Mun geus kitu bakal silih untungkeun, silih naon teh? Aya pakuat pakaitna, silih cantelkeun, moal silih rengkas jeung babaturan. Babari teori mamang lah, tapi kumaha mun urang aya kahayang atawa pangabutuh upana mah tina urusan modal kitu tanya. Kudu kumaha carana jeung ka mana nyambungkeunana tuh? Ceuk Sardi. Sambungkeun jeung program pamarentah sabab dina hal ieu pamarentah ge teu cicingeun. Apan ayeuna teh keur ngahangkeutkeun pangwangunan desa, utamana mah desa terpadu. Maksud jeung tujuan sangkan sakabeh kagiatan ngawangun ulah patukang tonggong, ulah silih hempikan, tapi kudu bisa paheuyeuk-heuyeuk leungeun. Silih aping, silih asih, silih asah, silih asuh, silih bere kauntungan. Mun urang butuh bantuan ti pamarentah sok ajukeun pangabutuh urang engke ku pamarentah bakal ditimang-timang. Disambungkeun jeung program nu aya di desa. Upamana kieu pamarentah ngayakeun nanaon teh program listrik masuk desa tah urang ge kudu ngajukeun pamenta. Nu aya hubungan jeung eta program. Ulah pasalia da moal ngamang moal mangfaatna ti luhur mere listrik urang menta kuda pan moal nyambung nu hartina mah teu terpadu. Pamarentah ge kitu keneh ayeuna mah moal mere bantuan teu pupuguh tapi bakal ditidik heula pangabutuhna. Mun urang butuh alat-alat pertanian insya Allah bakal diperhatikeun, bakal disambungkeun jeung program nu aya patula patalina jeung urusan eta. Kitu deui urusan modal apan aya jalana nu khusus keur ngabantu pangusaha lemah di desa. Tah urusan eta mah tanyakeun ka bank kitu. Heran ari Mang nyaho, Mang Ajo nyaho ti mana atuh urusan kitu Mang? Ceuk Adim siga nu teu percayaeun. Lantaran pagawean Mang Ajo sapopotena sapopoena ukur melak bako jeung ngingu domba tapi kanyahona loba. Ih ari Ujang. Ari Ujang nah da ilmu mah teu pilih di hulu atuh pilih bulu. Najan Mang lain kaluaran sakola luhur ge bisa we nyaho kana urusan eta apan minggu tukang. Aya kumpulan di desa nu medar masalah eta. Nu sasauranana harita pakuwu piraku Ujang teu nyaho. Ah teu milu kumpulan kuring mah da harita ge lalajo bangreng ka ci ka corena. Tah eta nu ngagokanana teh. Mang mah milu kumpulan matak nyaho kana urusan kitu. Tah ayeuna tepikeun ka Ujang ditepikeun muga-muga aya guna jeung mangfaatna. Utamana mah keur diri Mang atuh nyaeta keur diri Ujang keneh. Jeung deui pang-pangna mah aya mangfaatna keur para pamuda nu bakal jadi tukang tonggong, menjadi tulang tonggong majuna desa urang. Ya muga-muga we tuh nya Mang nya sing aya mangfaatna keur urang teh sarerea, tapi kumaha tuh nya da rek milu kumpulan teh sok loba wae lala ieu lah halanganana. Nya. Gogoda teh ngaranna teh. Urang kudu sadar yen pikeun kamajuan teh butuh ilmu. Sababun urang tetep bodoh sarta teu daek diajar iraha rek aya kamajuanana. Apaan bisa na maju teh ku ayana ilmu, ku ayana pikiran nu motekar. Mun hayang urang lo hayang loba kanyaho, hayang loba ilmu jeung pangalaman kudu rajin diajar. Pamarentah mah teu salah-salah teuing ngayakeun program wajib belajar teh. Sabab kapinteran teh salah sahiji syarat pikeun ngawujudkeun kamajuan. Lamun urang teu sakola teu daek diajar, rek kumaha bisana maju? Tah kulantaran kitu sing rajin atuh diajar teh. Ari diajar eta apan teu cukup di sakola wae ku milu kumpulan oge hiji cara pikeun diajar. Tah kitu Jang, ceuk Mang Ajo taya bosenna mepelingan ka nu ngarora. Nya kaharti pisan Mang sabab geus bukti yeuh. Pikeun jalma nu rajin cara mamang mah nya najan teu sakola luhur oge. Teu burung we loba luang jeung kanyaho nu akhirna mah nu ngora ge eleh. Ceuk Sardi muji kana kamotekaran uteuk Mang Ajo. Tanya kitu da Mang ge sok leukeun ngabandungan nu pidato nu akhirna mah nya nyaho we saeutik saeutikeun. Eta seuneu suruhan deui euy. Aduh, kumaha mun pareum mangkaning sakieu tirisna yeuh. Mang Ajo nunjuk kana durukan anu kariruhakna. Nya nya geus peuting ieu duh nya. Mari dongeng Mang. Arek moal teh. Adim nguliat keseleun tayohna mah. Wah, teu kudu ngadongeng, ayeuna mah dabongan tatarucingan ge teu kateguh. Jung geura langlang lemur bising aya naon-naon. Mang Ajo nangtung meri meuyegeung tuurna karasa linu teulih cigana mah lila teuing cingogo nyang hareupan durukan. Ayo atuh arek sarerea we giliran ieu mah. Ceuk Adim. Geus kitu mah atuh harita teh para mitra sadaya. Tuluy Adim singkil. Sok lah ulah sirikan ka kolot kudu bisa silih eledan. Ayeuna mah kieu Mang cicing di garduh maneh jeung Sardi nguriling ngalembur. Mun aya naon buru-buru bejaan Mang. Heuh kitu ge lah. Moal burung bahak moal bahak kuring mah. Ongko sok tunung ari cicing we di garduh teh. Dim yuk ah, urang nguriling lembur. Sardi harita singkil maneh narek init jeung Adim. Atuh geus satuju kitu mah Adim jeung Sardi arinit. Mang Ajo pindah diukna kana palupuh, sila tutug bari uduh daun kawung. Tetela eueuh batur keueung, eueuh keur batur ngomong, Mang Ajo ngahuleng sorangan nganteur lamunan ka alam ciptaan. Alam ciciptaan para mitra. Manehna nyiptakeun lamunan. Para mitra kaum dangu, kocapkeun atuh Sardi jeung Adim, maranehna laleumpang mapai jalan gede bari nitenan kaayaan lembur. Harita para mitra bisi aya nu ngabahayakeun, duanana ngajingjing kokol awi tapi teu ditakol ngahaja ngarah demi. Di, maneh percaya kan omongan Mang Ajo nu tadi? Cek Adim. Nya percaya we tunaha da kaharti ku akal, katarima ku pikiran. Memang bener mun urang boga usaha kudu terpadu jeung batur. Sabab lamun papalingpang bakal ruksak, babari weak. Contona Bah Asik nu miara lukmas padeukeut teh. Padeukeut teh salah batu deukeutan jeung usaha sero. Atuh pan cilaka unggal peuting laukna sok leungit. Nah saha nu miara sero di? Adim heraneun da karek nyaho. Kira aku teh nyaho apan tetangga Bah Asik teh geus kawentar purah lintar. Lauk kumaha we sok beunang ku manehna mah. Oh. Lain usaha sero atuh tapi jadi sero alias bangsat lauk. Memang teu terpadu ari kitu mah nya, cek Adim. Taina urang boga rencana naon dim euy sangkan usaha urang terpadu bisa silih untungkeun, bisa silih sokong dina jalan usaha. Kieu di. Uing boga meri salawai siki, unggal poe sok meulian galek ka naon teh? Gaplek ka Cimacan. Bosen euy capek lah taina kumaha euy mun kumaneh. Ngebon sampu sing loba engke gaplekna dibeli ku uing. Mun maneh butuh endog meri tinggal menta ka uing. Nah, da ina ge loba sampu mah malaur teu kapiara. Da hargana ge murah, heueuh lah satuju mun kitu mah nya. Urang diajar kana usaha, Sardi satujueun pisan. Jirang mimitian ngagaplekna. Pageto lah isukan mereka Cidahu. Jajap anak mitoha. Rek naon ka Cidahu? Nepungan emangna nu keur kuriak. Oh, teu naon kitu ge lah. Sora jangkrik reang ti sisi sawah kadenge sora bangkong menikang kengkong. Juringkang-juringkang dua ronda teh laleumpang dinu poek. Leok ka kenca, leok ka katuhu. Mapai jalan leutik nu berasna ka astana. Barang anyog ka jalan anu nyagak, mengkol ka katuhu beras ka jalan satapak, terus nanya krek nempo daerah tonggo. Barang keur jongjon leumpang ti kajauhan aya nu ngelemeng siga jalma. Ngagedig bangun reseh, rusuh, reg Sardi jeung Adim eureun, duanana marlong ka eta jalma bangun curiga. Sahanya euy? Rek ka mana wayah kieu ngumlamperan sorangan euy? Ceuk Adim ngaharewos bari noel. Urang pariksa mun manehna jelema jahat tewak sakalian. Oh, tapi kudu hati-hati bising nyalahan. Jeung manehna bising mawa pakarang sing inget yeuh. Hampir tengah peuting. Urang dieu mah kabeh ge geus tali barasare. Ieu jalma pasti jahat yeuh, ceuk Adim. Nama tuh leumpang di lalaunan geus deukeut pegat. Oh iya buru-buru. Kade sing waspada euy. Adim jeung Sardi laleumpang. Ngan ayeuna mah waspada jeung ati-ati lantaran nempo nu leumpang sorangan di jalan. Katayep duanana ngadeuketan sisi jalan. Rek megat nu ngaliwat, kohko dicekel ku dua leungeun ngarah bisa dipake neunggeul mun bahaya. Kacaturkeun nu dipegatna teh eta jalma tajalian Iwati Mirja nu sasat pundung ti Imah Sari. Dabongan asa diwiwirang, Mirja geus buleud paniatan rek ngaragragkeun talak tilu ka Sari dabongan teu beunang disabaran. Tapi bari jeung kitu oge para wargi, hate leutikna mah tetep panasaran sarta hanyelu. Lantaran can kungsi ngalaman bagja sakumaha umumna panganten anyar. Puguh hal ieu teh ngajadikeun Mirja jadi jalma nu malaweung pipikiran sasa teu gemleng da kalah loba lamunan anu teu puguh. Baranggok jeung Rona ku Adim disentak. Saha maneh? Rek ka mana? Kebeg Mirja ngarenya greuwas. Lain nemalan kalah taki-taki sigarek tarung. Buntelan dikana tonggongkeun talina dicekel ku leungeun kenca. Puguh najan teu pati caang ge kacirieun ku Sardi. Tewak dim euy sidik bangsat euy moe gemolan tah, ceuk Sardi. Naon sia nyangka bangsat ka aing? Ceuk Mirja. Bari ngayunkeun gemolan dipake ngababuk Sardi. Hius buntelan kana beungeut. Tolonyong jari jeug Sardi ampir namru ngan untung katahan ku Adim. Setan sia kalah malikan, podaran dim. Satuju lah maju. Seak-seak dua rona narajang sekaligus. Peureup pating Darius kana beungeut Mirja tapi Mirja teu cicingeun. Manehna nakisan sabisa-bisa buntelan dipake tameng sababaraha kali bentrok jeung peureub musuh. Saberut harita Adim narajang plos nonjok angin. Hiuk bak buntelan kana sirah para mitra sadaya. Harita keneh nepi ka ngungkleuk bari ngahanju nahan napas. Tapi Adim teu rubuh, manehna ngayunkeun kokol awi tina awahing ku tarik-tarikna nepi ka ngahiung bangbaraan belantarang kana tarang Mirja. Atuh meni ngaburinyai asa dibenter geula. Aduh, jado setan sia. Mirja gegelendeng. Bari ngajari jeung ka tukang ungked seak manehna ngayunkeun buntelan. Hiuk beret dipapaku kokol awisa. Kokol awi ti Sardi. Kaleung kedebut buntelan Mirja murag. Mirja harita pararangkang rongkong rek nyokot di buntelan tapi teu kapanggih. Da murag kanu poek sisi jalan barang keur luak lieuk dibabuh puheuh ceulina ku kokol Adim. Hiuk jabet. Aduh. Aduh. Mirja nahan kanyeri. Ngudupung bari ngusapan ceuli tapi panon mureleng kadua jalma nu katempo rigigna wungkul teu sidik kana rupana. Ayo nyerah sia bangsat. Untuk masarahkeun diri dipodaran sakalian ku aing sia. Cek Adim ngancam. Bari taki-taki rek nako deui sirah Mirja. Cadu sia lamun aing kudu masarahkeun diri mah modar sia babi sok sia. Mirja teu rumasa jadi bangsat. Nu matak dikitukeun teh panas hatena. Atuh seak ngayunkeun peureupna rek nonyok kanu bieu nyarita. Hiuk deuk keuna kana puhu leungeun Adim ngagibeg awakna karasa leungeunna seueur. Malikan euy, aya keneh woja sih ka sabalande rasakeun sia setan. Adim ngayunkeun kokol awi deui ku Mirja ditaki sakaligus belenterang peureub diadu jeung kokol. Kuak Mirja ngoceak lantaran peureupna meni asa rampal. Masih keneh nuju ngabandungan acara hiburan kasundaan mangrupakeun dongeng Sunda di channel ieu, channel Sunda Pituin anu ku Mang didamel khusus kanggo pamiarsa sadayana sareng alo-alo sadayana anu mikacinta mikaresep kana hiburan kasundaan nya mangrupakeun dongeng Sunda. Hatur nuhun kanggo perhatosanana, hatur nuhun. Bewara oge kanggo pamiarsa sadayana boh bilih anu hoyong silaturahmi ka channelna Mang Jaya, mangga parantos disayogikeun ku Mang di link deskripsi, kantun diklik wae engke bakal dicandak ka channel YouTube-na Mang Jaya Official. Engke di ditu tiasa silaturahmi sareng Mang Jaya sareng dongeng-dongeng anu sanesna deui anu seueur jenisna. Sakitu panginten pamirsa, mangga urang lajengkeun dongeng anu digarap ku Mang di channel ieu dina judul Randa Bengsrat di juru dongengan ku Mang Jaya, ieu dongeng karanganana Ki Leuksa. Sok kageura parayun geura maranco deui dina HP-na sewang-sewangan. Prung ah. Udah diantep di hayo raponan kuduaan. Sardi teu nemalan ngan minangka jawabanana. Kohkol awi nu geus dicekal geus ngabelesu rek narok kana tarang Mirja. Tapi lep Mirja ngelok siut kohkol milepas ka kenca bentrok jeung kohkol Adim belenterang kohkol diadu jeung kohkol. Nu nyekelna muringis dampaleungeun meni singsireum. Salah sasaran di ngadu kohkol euy. Hah, udah teu kaciri poek atuh temal Sardi. Sabot kitu para mitra Mirja mundur salengkah. Hiuk ngayunkeun peureupna cebet keuna pisan kana punduk Sardi. Kerung Sardi humarurung bari ngudupung, pundukna asa merengkel bakat ku nyeri. Mirja nafsu anu rubuh tadi luluh, suku nu geus ngajungjung rek nincak sirah Sardi. Tapi Adim teu cileureun manehna ngayunkeun kokol sataker tanaga. Hiuk cebet keuna pisan kana careha Mirja. Aduh, aduh ampun. Mirja meni ngadegdeg bakat ku nyeri. Mun beurang mah bakal sidik muringisna beungeutna pias carehamna geuneuk tapak kokol. Tong diberi ampun, podaran sekalian euy ja. Cek Sardi para mitra sanes ja Adim. Cek Sardi, bener di urang cacar sekalian lah. Temal Adim bari ngayunkeun deui kokolna. Tapi Mirja nu geus ripuh kaburu keneh ngejat ka tukang bari nyekelan careham. Jados ya, licik rajeun wani main koroyok sia bedul. Ya aing mah lain ngeroyok tapi rek nangkep bangsat sia. Cek Adim bari ngayunkeun kokol. Nempo kitu Mirja geus ripuh bijil deui napsuna bari jeung teu make perhitungan kohkol anu ngadius dipapag ku dampa leungeun seak plak kohkol katepak sarta maceleng ka gigir. Adim ambek manehna nu nubruk ka Mirja karwak nyekel kana dua leungeunna gep ngegel dada Mirja. Puguh Mirja teh reuwas manehna satengah teu sadar. Nyekek beuheung Adim atuh puguh Adim teh meuni buncelik bakat ku reuwas ambekan eungap. Tuh ek nyebut tulung ge kalah tutung para mitra tapi sakitu ge kahartieun ku Sardi. Teu tatapa sini deui cebet-cebet puhu ceuli Mirja ditampilingan satakar tanaga. Mirja teu kuateun panyekelna dilesotkeun. Tuluy nakisan anu nampiling Mirja siga bagong bayangan ngamuk harita nguwak ngawik Adim jeung Sardi ampir-ampir kawalahan. Ah, podaran sia kabeh ku aing deuleu. Na dikira aing rek sieun sia ka sebelahan. Sok sia. Mirja sosoak bari butbet narajang. Tapi keur kitu ti kajauhan aya nu mawa obor meni ngagebur para wargi sadaya sarta hawar-hawar recok ngaromong. Mirja ngagebeg reuwas harita. Manehna teu mikir panjang crot nyiduhan ka Sardi nepi ka lamongkot beungeutna. Mirja harita teh perlu nyarita, "Anyaka sia deuleu kabur babatur, mun teu modar sia." Ceuk Mirja bari berengbeng lumpat satakar tanaga cetruk indung sukuna najong batu. Tolonyong kedebut labuh nyangkorah ka sisi jalan, tapi koreja tudang deui berengbeng lumpat sabisa-bisa. Nempo musuhna lumpat Adim jeung Sardi pating gorowok nyebut bangsat, bangsat cenah menta ditewak bangsatna. Sorana tarik kawantu dina kaayaan nu sepi jempling. Nya puguh we nu keur tibra sare ge ngarorejat hudang. Pating raringeuh pating torojol bijil ti imah, barang teges kanu nyebut bangsat ceg kana pakarang beretek lalumpatan rek ngepung bangsat. Jalma jadi ngalobaan pating gorowok bari lalumpatan. Silih tanya jeung baturna gero Adi mere pituduh. Bangsat lumpat ka tonggo tuh, pegat di pasir eme. Kitu ceuk Adim atuh beretek jalma-jalma lalumpatan. Malah mah di antara nu sakitu lobana aya Mang Ading nu milu ngudag. Geus puguheun Mang Ajo mah tadi geus samemeh ribut teh geus teu geunah hate. Manehna nyusul ka baladna nu mawa obor. Puguh barang ngadenge kitu meuni ti buburanjat ngudag bangsat bari gegeroan ka batur. Lemur campaka ngadak-ngadak jadi geunyleung. Anyong harita teh anjing rageg ngagogog pating serenteng manting matak paur. Pating serenteng rami teh. Puguh we teu beda jeung moro bedul pating gorowok bari lumpat. Tapi teu hasil lantaran lumpatna Mirja teu mapai jalan gede. Manehna norobos jalan satapak. Dibelaan ngapruk kanu bala pokona mah asal salamet pada jauh ti lemur musuh. Akhirna nu ngarudag baralik deui kabeh lengoh taya anu mawa hasil. Harita Mang Ad mitra nu harita milu ngudag. Mang Ajo kumaha kajadian nu sanyana ieu teh? Na saha nu kabangsadan teh? Kituna teh bari leumpang muruk ka gardu. Ih, sajelas da kuring ge sanyana mah keur nyusul barudak tadi teh. Tadi leuwih ti heula ngiderna karek tepi ka hareupeun bumi Jang Ulis. Kadenge nu ngagorowok nyebut bangsa terus we lumpat milu ngudag kitu palebe. Saha tadi nu ngider? Adim jeung Sardi. Yuk urang tebungan urang tanyakeun nu bener. Duanana gagancangan leumpang hayang buru-buru tepung jeung dua ronda. Tapi barang gok ka garduh Adim jeung Sardi can aya di dinya nya meunang beja yen Adim jeung Sardi aya keneh dina urut tarung jeung Mirja. Tuluy Mang Ajo jeung Mang Lebe muruk ka dinya kasampak geus loba jelema bari marawa obor. Kumaha nu sanyana ieu teh Dim? Ceuk Mang Ajo. Eh bangsat Mang. Malah mah ku si tarung jeung uing. Lah, buktina tah buntelan tinggaleun sarta beuheung uing nyeri keneh dicekek ku si bangsat. Lah, untung aya Sardi mun teu mah uing teh lah. Kari jenatna we meureun. Ceuk Adim bari ngusapan beuheungna. Nu memang karasa keneh nyerina tapak ramo Mirja. Waduh, cilaka mun kitu mah urang teh katempuhan sabab giliran urang ngarona we aya bangsat. Mangkaning bangsatna henteu katewa, kumaha mimitina ieu teh? Kieu mimitina Mamang, ceuk Sardi milu nyarita. Barabat diterangkeun ti mimitina tug nepi ka harita di Bandungan ku sakur nu aya di dinya. Tak kitu kajadian teh Mang, ceuk Sardi. Syukur atuh ari kitu tapi kumaha ayeuna? Pak RT, Pang Ajo ngareret ka Pak RT nu harita milu ngarium. Ai perjuangan Adim jeung Sardi cukup sakitu ge untung keneh. Bari bangsat kanyahoan teh ayeuna da bangsat geus puguh teu kapanggih. Ye urang ka bumi Pakubu sarta urang talungtik ka pangeussi lembur, nah sanu kabangsatan, ceuk Pak RT. Nya mangga kitu ge abdi mah ngiringan we kumaha saena. Bring sarerea ngajugjug ka imah Pakubu. Ngaleut bari teu lat ngaromong nyaritakeun nu bieu kajadian. Ari Sardi mawa buntelan rek disetorkeun ka Pakuwu. Sadatangna ka imah Pakuwu terus ngayakeun papariksaan. Kalayan taliti nu satuluyna rona jeung pamong desa sejen ngaroris ka unggal imah sugan aya nu ngakukeun kapalingan. Tapi teu aya nu ngarasa kaleungitan da memang euweuh nu kapalingan. Puguh Pakuwu jeung kanca-kancana jadi bingung. Naha milik saha eta buntelan teh atuh akhirna mah. Pakuwu boga anggapan yen bangsat malingna teh di lembur sejen ngan ngaliwat kacampaka. Satuluyna masyarakat bubar baralik ka imahna masing-masing. Sedengkeun buntelan dirawat ku Pakuwu bisa enu maluruh. Ngan Adim jeung Sardi kapaksa balik ka imah, awakna nyereri urut tarung sarta teu sanggupeun nuluykeun ngaronda peuting eta. Cag tuna heula kaayaan di lembur Campaka ayeuna urang caturkeun Mirja. Nu sangsara di setengahing perjalanan, harita manehna lumpat sakalumpat lampet bari kukurubutan di nubala. Malah lainna sakali atawa dua kali ngalawan labuh tiguling tikusruk jeung tidagor kana tatangkalan. Tapi para mitra kanyeri teu dirasa tujuan ngan hiji hayang salamet tina balai nu leuwih berat. Akhirna Mirja bebas tina udagan musuh, manehna anyog ka jalan satapak, tuluy leumpang maju ngaler. Mapai pasir jeung lengkob nu akhirna anyog ka sawah lembur terus leumpang mapai galang. Ari keur sial beuh teu kapalang nya boga pamajikan siga nu gelo. Ka aing teh nganggap tunggul balik peuting disangka bangsat. Akhirna awak cilaka duh abah. Ieu kuring tulungan bah. Ceuk Mirja ngomong sorangan bari ingkud-ingkudan da puguh indung sukuna nyeri balas ditajong kukuna ge meuni ampir coplok. Tapi kulantaran hayang buru-buru tepi ka imah najan ripuh ge maksakeun maneh. Nya akhirna mah tepi ka lemurna anyog ka hareupeun imahna. Kira-kira wanci janari leutik hawa keur meujeuhna tiis. Bah, abah, Mirja gegeroan tiburuan tanaga geus leuseih. Mun beurang mah bakal katara beungeutna pias jeung bareuh. Bah Sura jeung pamajikanana can ngadengeun da puguh mangsa-mangsa kitu keur meujeuhna tibra sare. Dipepende ku hiliwirna angin janari atuh gero Mirja gegeroan deui. Harita Bah Sura lilir cinekul dina kasur bari kekereuceuman ngan can waka nemalan da sieun kumaha onang. Bah, bah buka panto bah, ceuk Mirja. Sora beuki bedas kebeg Bah Sura ngarenjag. Sabab ayeuna mah jentre nu nyalukan teh sada anakna, tapi can geruh kalah tuluy ngaguyah-guyah Ambu Sura nu kerek meuni nyegere. Kulisik Ambu Sura lilir brai pan bentak bari nanya. Pan geus kamari cenah reup-peureum. Tapi bari peureum da panon meuni asa carepel. Dengekeun tadi luar anu gageroan ka urang. Rona meureun. Hih, maneh mah sok ngalalaworakeun. Hudang-hudang ka dilu. Bah Sura keuheul. Simut pamajikanana di jewang lung ka pojok ranjak. Ambu Sura keuheuleun korejot hudang bari buncelik. Nanaonan ari abahna? Ngadoon mah betot simut bari nage. Tah bener kitu sina buncelik maca teh ameh nyaring. Hok dengekeun tah nu ngageroan di luar, ulah tibra teuing hees teh atuh. Ambu Sura ngahuleng teu tulus ngambekna. Keur kitu kadenge deui sora Mirja ti luar atra pisan ngageroan ka Bah Sura jeung ka Ambu Sura meuni lumengis pikawatireun. Kadenge henteu tah ku manehna? Nya kadenge tapi ulah waka percaya bising jurig nyiliwuri setan mina rupa. Bisi kelong newo-newo maklum. Apan ieu teh ti peuting piraku anak urang rek los-los ka dieu. Apan manehna teh keur meujeuhna sono bogoh. Moal rek ninggalkeun pamajikan lebar atuh. Kawas teu karasa we ku abah baheula. Ceuk Ambu Sari, Ambu Sura satengah ngaharewos. Eta sok mamawa wae ka nu geus bari meungeus ah ngewa. Tadengekeun deui teh sing tenget ah sidik si Mirja teh. Ambu Sura jeung Bah Sura jempe. Duanana ngadengekeun sora ti luar. Ari sabab teu kuat ku cape jeung nyeri katurug-turug beak napas. Ambekan eungap tanaga lungse tungtungna jempe ngahenen bari ngararasakeun ka nyeri. Teuing-teuingeun abah. Piraku ari teu kadenge onaman mah. Geus areuweuh atawa kumaha nya mun teu daek nemal. Ceuk Mirja bari ngulahek nyangsaya kana pojok teras awakna leuleus. Hawa peuting beuki tiis asa nyerep kana sumsum balung. Langit rada lenglang bentang loba nu temong. Teu kawas tadi nu meredong nu kadenge ukur jangkrik sakapeung ditema ku sora cihcir anu disada di pojok imah. Mirja pasrah manehna tumarima kana naon-naon nu geus kajadian. Tina awahing ku cape ingetanana sirna, reup sare tibra disimutan ku ibun dipepende angin janari, euweuh nu malire da puguh sarerea talibra sare. Kacaturkeun isukna hayam jago raong kongkorongo. Hayam reang disarada kat-kat kut-kut jeung pating karotak. Manuk recet dina tatangkalan bangun anu suka bunga. Mapag beurang jeung sang surya. Harita Basura jeung Ambu Sura kerek lilir duanana kaberangan. Terus kaluar ti kamar pating kereuceum serabeun dati wetan geus poyan. Waduh, nah geuning geus beurang ieu teh kakaraeun teuing meuni kapiheulaan ku hayam nyaring. Ceuk Basura tuluy kaluar ti imah maksudna rek mandi. Barang berai muka panto meni ngagebeg nempo nu nyangsaya di pojok teras. Bajuna raksak urang rangsak awakna kalotor. Beungeut barareuh jeung keuneuk sidik pisan Mirja. Masya Allah. Mirja? Heh, ieu teh maneh? Basura nubruk anakna. Diguyah-guyah setengah teu sadar. Sok sieun anakna ngan kari cangkang kulisik Mirja lilir. Berai bentak kekereuceuman. Tuluy gigisik bari humarurung. Mirja, kunaon ieu teh? Naon nu geus kajadian? Basura watir nempo anakna dina kaayaan kitu. Wah, teu teuingeun abah mah siga nu ijid ka kuring teh. Mun teu dek nemalan, paehan atuh kuring teh bah. Teu kuat kieu-kieu teuing malah nalangsa, sedih kuring teh. Mirja harita para mitra siga rek ceurik jiga budak. Cipanon ramaye ku teu katahan tina wahing ku sedih-sedihna. Nah kunaon atuh maneh teh Mirja, kunaon ieu teh? Basura ngarangkul anakna. Tuluy dipayang dibawa ka jero gok patepung jeung Ambu Sura. Nu kageteun ngadenge nu pating gerendeng maksudna mah rek nempo, tapi barang amprok di lawang waktosna kabujeng seep. Aduh. Dicekapkeun heula dugi ka dieu. Pamirsa sadayana, alo-alo mang sadayana, dongeng Sunda nu judulna Randa Bengsrat. Insyaallah urang pajeng di enjing manawi urang sadayana masih keneh kumalendang di alam dunia, masih keneh di pasian kapercantenan amanah yuswa ku Allah Subhanahu wa taala. Timbang selaku admin jadi hapunten segala kakirangan dina ngupload dongeng-dongeng anu ditayangkeun di ieu channel, channel Sunda Pituin. Mudah-mudahan harapan mang ieu tiasa nya dongeng tiasa janten panghibur kalbu, pangbeberah kana manah pamirsa sadayana, tiasa tujuan utamina ngalestarikeun kebudayaan Sunda mangrupakeun dongeng Sunda. Sakitulah nu kapiatur ti mang, mang undur diri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cag ah.